Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon. Paslon. Ari ieu eta hiji pasal. Ari ieu eta hiji pasal. Tabtulu. Tabtulu. Batal. Naon as-shalatu shalat? Naon as-shalatu shalat? Bi arba'a asyarota. Bi arba'a asyarota. Kalawan 14. Kalawan 14. Naonana? Naonana? Khislatan warnana. Khislatan warnana. Bil hadasi. Bil hadasi. Tegesna kahiji. Wusabab hadas. Wusabab hadas. Wabi wuku inna jasati. Sareng kadua. Kusabab katibaan najis. Kusabab katibaan najis. Ilam tulko. Ilam tulko. Lamun mah henteu dipiceun. Lamun mah henteu dipiceun. Itu najis. Itu najis. Halan. Dina pada harita. Min goyri hamlin. Tina henteu dibawa. Wan kisaful aurati. Sareng katiluna. Narima kabuka naorat. Ilam tustar. Lamun mah henteu ditutupan. Itu orat. Halan. Dina pada harita. Wan nutku. Sareng kaopatna. Ngobrol. Bihar paeni. Kalawan dua huruf. Au biharpin. Atawa kalawan sahuruf. Mubhimin. Anu mere paham. Amdan. Barina ngahaja-haja. Kela. Wabil mubtiri. Sabaraha ieu teh. Sareng kalimana. Kalawan anu mantak ngabatalkeun. Kana puasa. Amdan. Barina ngahaja. Wal aklu. Sareng kagenepna. Barang dahar. Al-kasiru. Anu loba. Nasian. Barina anu poho. Wasala suharokatin. Sareng katujuhna. Tilu kali usikan. Mutawaliyatin. Barina anu tuluy-tuluy. Walau sahwan. Jeung sanajan. Eta anu poho. Naon ieu teh geus kahapusan. Wal kela wong tingali di tengah. Wal katingali huruf na was wau sa hah wal wa batin batin batu wal was wal was batu sareng kadalapan
luncat atanapi ngajleng alfa hisatu anu goreng. Kewang tinggal yang dehnya, duh iya kita benar. Wadur batu, sarang katujuhna, nenggel, al mufritotu, anu tarik, waziyadatu ruknin, sarang kasapuluhna, nambahanana rukun. Fi'liyin anu bangsa pagawean, amdan barina anu ngahaja, wattaqaddumu sareng kasabelasna, miheulaan ala imamihi ka imamna itu si makmum. Berarti kianya wattaqaddumu wihandai sareng ka seberapa teh sabelasna miheulaanana makmum ala imamihi ka imamna itu si makmum. Biruknaini kalawan dua rukun, fi'liyaini anu bangsa pagawean dua nana, watakhallufu dua belas sudah tanya sareng ka dua belasna nyulayaan itu si makmum bihima karena itu ruknaini bigoiri udrin kalawan teaya udzur. Maksud nyulayaan teh tinggalin berarti ya. Waniyatu qot isolati sareng ka dua belasna niat megatkeun sholat wa ta'liku qot iha sareng ka tilu belasna nyantel keunana megat keunana sholat bisaiin kana hiji perkara wattaraddudu sareng ka opat belasna mangmang fi qot iha dina megat keunana itu sholat.